Sorry ass DJ. Keur marat manuk daripada ngalamun nih nempokeun ah. Alus, naha entengeun. Terus naon? Ah, Jan. Oh, marat manuk. Oh, loba eta manuk. Sabaraha jodoh itu ya? Katanya belum rek meuli. Lain dek meuli dek menta jang beuleumeun. Siga ngeunah di sate. Ah, hurung hujan ieu mah arangna barasi. Tuh eta jagong nu tukeran di rokok atuh sabatang ya. Tah. Ah, urut eta. Oh, bae da eueuh deui. Udang sare nya eta. Jagong sakieu. Baheum. Heuh, sakieu jagongna. Bae ah. Nah, kan dikulub. Rek dilayaran moal. Tong. Kan dikulub ye. Kuat. Di kami wana bae. Bae. Ah, iya iya mang, iya dapatnya ditawar 2 juta mang. Mana? Cek naonan. Oh, giring we nya. Oh, lain giring. Kumaha ieu ngurus manuk teh? Tuh, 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 tuh bisa nya kawan ge. Gusti Agung, nah, cek teh. Ke heula. Kumaha nya kawanna? Kelek gitu Oh, kieu. Oh, ah, nah, nyakar we. Ah, bener ujang euy manukna. Sabaraha nya nya? Jeung nyelap kana irung cucungah pisan eta eh. Bener ujang manukna hiji dua tilu. Eh lain kitu hitung manuk ujangnya. Anjing luang geong tanduk uncal ngaram peot tek-tek grengwek jengho. Iya, anu jagong geus beak marokona tinggal. Eh, nuhun aja jang. Bener ini sok diadukeun di mana? Di itu di lapang domba di wadat. Nah, sabar lain. Daftar diadu-adu jabatnya mah. Kok maksudnya geuningan sok aya di kitu tu ngaranna teh? Di lomba ditrenkeun, Oh, ngatren, ditren. Ngatren jabatnya. Oh, ngatren. Heeh. Aya nu juara nya. Aya juara. Juara naon? Juara naon? Juara adan ieu. Kira. Mana juara adan? Iya. Cika adan. Kira sok mah. Cenah adan bisa. Sok sok. Ngajarkan mana juara adan. Bener? Eh, wah, geuning henteu. Tuh. Gusti Agung. Liur aing. Mana? Tuh. Astagfirullahaladzim. Kok jang teh liur sapopoe kieu? Ah. Eh, emang liur nempona ge. Teu kaur udud euy. Alus euy, ya nah ya alia. Ya eta cirian kieu teh meh naon? Batu ali eta teh. Oh, kamari geus wuludan we nya. Wuludan. Oh, bener. Urang ku kuncen dibere batu ali lah misalnya juara. Menjadi juara eta. Oh, eta kolot teh. Sama atuh da can ieu. Oh, acan. Aduh. Gusti nu agung. Oh, jang nuhun nya. Oh, sami-sami mah. Ah, ieu rokok dibikeun deui. Ah, rokok kitu mah. Hah? Urut rokok. Boga sabatan. Duitna mah aya. Eh, bae duitna we. Yang meuli kopi tadi kus ujang itu. Eh, tapi ieu udud kumaha? Ah, kope udud mah ah cara urut kitu. Eh, ieu geus sabatang deui ya, meuli jeung kopina tuh gak duit sih nya meula duit atuh. Jeung sabaraha? Eh, 10.000 we lah jeung modolan jeung naon deui. Ah, ampun aing. 10.000 mah. 10.000 we lah. Aya ge 4.000 mang eh 2.000 ewang mang nya. Jadi Heeh, pan mah teh nginjem teh 10.000. Oh, jadi kumaha? Ieu 2.000. Eh, berarti hutangnya 8.000 ka mang nya. Nah, ungkulna ge emang nu hutang 2.000 mah. Heeh, cekal heula. Heeh. Pan kuring teh nginjem duit 10.000. Heeh. Tah, jangan nginjem duit 10.000. Oh, aja 4.000 tuh 2.000 Oh, ewang. tuh 2.000. Kan mang teh nginjem teh 10.000. Iya 2.000. Berarti 8.000 deui. Ya, Oh, bayar hutang ka urang. Bayar 2.000. Urang jadi hutang mang 6.000 merenya. Eh, tah 6.000 hutangnya. Hutang ka urang. Heeh. Eh, nuhun nya. Pusing ngobrol jeung si Mang itu hutang. Jadi boga hutang dek euy. Kumaha? Eh, meuli mah euy. Ayeuna boga duit 4.000, nginjemna mah 10.000, berarti si itu hutang ka urang 6.000. Laku budak itu nya, saya teh manuk loba tapi belagu. Diheueuhkeun we. Manehna boga hutang 6.000 teh. Teu bae ah, heuh, milik urang. Mana we jang kopi. Euy, bawa kita nya. Naon mah? Eh, Jang. Tuh tadi saya baca kopi teh di bawah udah. Nah, tadi teh hayang keneh, hayang udi, hayang kopi minjem ti itu si tukang manuk. Oh iya oge mang. Si emak. Heeh. Oh, ditah pangacokangan duit yang meuli beas, nah cik sugan boga 20 mah mah. Tong boga 20, ya oge pinjam 10.000, mere 4.000 sih itu ge hutang. Atuh eta injem. Hah? Eh, tenang injem atuh. Kumaha atuh? Yang saha? Yang si emak meuli beas 20 we. Karunya dia jam 10. Baik 4.000 tah. Minjem teh baraha teh 20. Heeh. Ya 4.000. Berarti emang 16 deui meureun nya ka si emak. Heeh. Nah, ya itu ini teh lah meuli beas. Hutang 4.000. Oke, ka si emak ke nya. Nuhun mang nya. Heeh, sok. Ya atuh. Jaga si emak. Nya. Akhirnya nganyu. Pinjam 4.000. Iya budak ieu keur indungna. Butuh 20.000. Berarti urang boga hutang 16.000 ka si Ujang eta. Bae ah. Hitung-hitung nulungan. Nulungan kanu butuh. Nah, itu ditulungan kanu butuh ya, nah kanu susah. Bener. Di mana we milik mah ah sugan aya. Dan aya deui anu mere nginjem. Aing geus nulungan batur ibu tinggal kuntung. Panas deui ah aing mah. Tinggal busana tuh. Gitu ya aduh. Hayang kopi eueuh deui. Ah, nepoan we manuk teh ya. Geus puja manuk. Kita mah puskesmas mang, lain kanang manuk. Hah? Puskesmas. Oh, puskesmas ya. Heeh, eta manukna garering, eta keur dirawat di dinya eta teh. Ah, ya puskesmas ya teh. Sian ka dieu heula, ka dieu heula. Naon mang? Ka dieu heula. Ayeuna nyebutkeun puskesmas. Heeh. Mana tulisanana eueuh ha? Can mang can ditulisan. Eh, ai dokterna mana? Ah, dokterna Heeh. can datang wayah kieu mah. Can. Tuh, tuh manukna ge halus mang ye, puskesmas ye manuk panyakitan tuh. Eh, Gusti. Naha eta manuk kitu? Marukana mang. Eh, deng deng. Eh. Itu naha jang? Itu kunaon itu manuk? Eh, kunaon naon mang? Tuh. Tuh, tuh, tuh. Oh, mararabok mang. Mabok jiga nama tuh. Salah gaul eta Eh, itu ah. Itu gerak ya. Wih. Karunya euy. Eh, ieu teh penyakit naon? Oh, siap ya. Eh. Nah, kayak gituan eh. Karunya sebenarnya. Iya. Tong bikin gitu. Dianiaya gitu tuh. Oh, lebaran. Ya, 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 aduh, ya. Ya, betul, tapi lingas eh. Itu mah rehat. Wah, Mang. Itu kan ada itu kan. Ayo jangan lah. Tah sepatu euy. Balik jangan. Balik we ayeuna mah da geus ngelongok. Hasilnya balik. Oh, 4.000 utangnya. Tantang teh sagala 3.000 nya. Yang bayar tadi itu 4.000. Utang mah. Baik. Hatur nuhun wargi sadaya anu parantos nonton video Putra Abah. Mudah-mudahan tiasa ngahibur wargi-wargi sadayana. Tonton terus di channel Putra Abah. Sampurasun. Sorry ass DJ.